warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng enjing kasadayana sampurasun. Pamiarsa patepang deui sareng simkuring Azhara Salsabila jeung simkuring Cynthia Ainurdinata dina program Warta Sunda TV. Sababaraha warta anu lebet ka redaksi Sunda TV bari didugikeun dina 10 menit kapayun. Pamiarsa nyanggakeun iber salengkepna. Sakumaha anu geus dipikawanoh pembunuhan Brigadir Polisi Nofriansyah Yosua Huta Barat alias Brigadir J atau Brigadir Y lumangsung tanggal 8 Juli 2022 di kediaman resmi Inspektur Jenderal Polisi Verdi Sambo. Waktu manehna jadi Kepala Divisi Profesi jeung Keamanan di Kompleks Polres Perumahan Polres Duren Tilu, Jakarta Selatan, DKI Jakarta. Kasang tukang pembunuhan eta disangka lantaran putri kungsi ngaganggu Yosua nalika di Magelang, Jawa Tengah, Kemis 7 Juli 2022. Tuduhan ieu dibantah ku kulawarga Yosua. Tungtungna sanggeus loba tinimbangan urut Kapala Propam Polri Verdi Sambo dihukum mati. Majelis Hakim di Pengadilan Negeri Jakarta Selatan ngabuktikeun yen Sambo kaliru ngalaksanakeun kajahatan pembunuhan berencana ngelawan Nofriansyah Yosua Huta Barat alias Brigadir J ngahukuman terdakwa hukuman mati cek Ketua Majelis Hakim Wahyu Iman Santoso waktu macakeun putusan di Pengadilan Negeri Jakarta Selatan Senin 13 Februari 2023. Dina nyieun kaputusanna hakim oge dianggap sababaraha ngakehelkeun jeung ngurangan kaayaan pikeun Sambo. Salah sahiji hal anu ngaberatkeun Sambo ngarendahkeun lembaga Polri di mata Indonesia jeung dunia. Sajabati eta, anjeunna dianggap ngabelit serta henteu ngaku naon anu geus dipigawe. Sambo dianggap kabuktian ngalanggar pasal 340 junto, pasal 55 ayat 1 ka 1 KUHP jeung pasal 48 junto, pasal 33 Undang-Undang ITE junto, pasal 55 ayat 1 ka 1 KUHP. Kaputusan ieu langkung berat tibatan tuntutan jaksa umum anu hoyong Sambo dihukum panjara saumur hirup. Sedengkeun pikeun kasus pembunuhan berencana Brigadir J, Putri Chandrawati, Richard Eliezer Pudihang Lumiu atanapi Barada E, Ricky Rizal atanapi Bribka RR sareng Kuat Ma'ruf oge kalibet. Putri Chandrawati nyaeta istri Sambo, sementara eta Bribka RR, Barada E jeung Brigadir J jadi ajudan Sambo nalika jadi Kadip Propam Polri. Saterusna Kuat Ma'ruf jadi supir keur kulawarga Sambo. Pamiarsa rupina mung sakitu pidangan warta dina dangdeut ayeuna. Ngawakilan Ais Pangampi Sunda TV, simkuring Azhara Salsabila jeung simkuring Cynthia Ainurdinata, Senja amit pungkur amit mundur. Kedah hapunten dina sagala kalepatan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.